Eleh keneh ku haji ngala gajah haji mah bisa. Di kumaha? Apa ngala gajah? Nya di kumaha? Wah, paling enteng ngala gajah mah. Kumaha? Apal awi gomong? Ya apa? Tah, ngala awi gomong. Nu kumaha? Awi gomong nu kolot. Cing panjang saleunyeun awi gomong teh. Tuluy tah awi teh balur ku gaji. Si awi teh balur ku gaji. Pan jiga ngora. Nya, tuluy tah lamun aya gajah teh song ka gajah teh bikeun. Tuluy dihakan teh ku gajah teh. Tuluy tempo dicapek pan teuas awi teh. Tuluy dileg-leg. Nepi ka bijil deui tina bawana. Nepi ka Malang kari nanggung eta teh gajah teh. Waduh, roroesan ditanggung teh atuh. Kitu we ditanggung teh tah. Sabaraha urang teh tanggungna nya kuduaan. Kabawa nya tah henteu.